La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in atba tabi'in. Al-mukarramun, para alimil ulama, para asatiz, para tokoh masyarakat, bil khusus kiai-kiai anu katingali di dieu, alhamdulillah rentul, mudah-mudahan jadi kiai bener atuh pasti. Oge ka para aparatur pemerintah nu alhamdulillah lurah aya di ditu, camat di ditu, nu aya wakil-wakilna. Mudah-mudahan para pemerintah diarasupkeun ka sorga, anu di dieu mah can puguh. Kirain jadi pemerintahnya, jadi doakeun ka sorga, ngan doana teu manjur jadi ka neraka deui. Aduh. Bil khusus pisan ka bapa nu sarua ngaranna jeung kula. Kula tadi disebutan bae. Asa kula bae nu ka Mekah. Bapak Sanusi berikut istri nu dina tahun ieu aya panggilan Gusti Haji Pendi ge aya panggilan. Ai Pak Sanusi mah ka Mekah nya nama ka Cisadane. Jeung buaya. Alhamdulillah kalawa kalayan inayah ti Gusti Allah. Dina wengi ieu urang kumpul di bumi Bapak Haji Sanusi. Kalayan tujuan dorong doa. Patali anjeunna rek ngalaksanakeun lalampahan anu jauh. Nu biasana mah sakadar ka Jakarta, ka Bandung, ka Surabaya, ieu mah endek naik kapal. Sedengkeun kapal mah pan di luhur, aya angin saeutik oyag. Sieun kalau naik kapal sieun, sebab besi ngubrus. Sieun naik kapal. Pantak asa nu wasiat asa deuk paeh bae aing cenah. Ka Mekah teh asa deuk paeh. Ka Mekah mah beda. Urang sering ke Malaysia naik pesawat biasa bae. Ke Surabaya naik pesawat biasa bae. Tapi deuk ka Mekah mah beda tah. Asa deuk paeh bae. Aya nu paeh langsung di ditu. Kamari kula umroh jeung Haji Pendi. Dek diwakafkeun di ditu ku kula. Balik deui nya. Padahal di dina geus wasiat ka anak incuna. Bahkan anak incuna ge ngadoa, geus lah kena ulah balik deui cenah. Tapi ja balik deui. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nu mantak dikumpulkeun teh lainna naon? Rasa terharu, cahaya iman anu timbul. Lamun teu aya cahaya imanan, jelema moal daek ka Mekah. Aya jelema sugih saadag-adag tapi teu aya imanan, moal ke Mekah. Aya jelema susah jasa tapi aya imanan, tetep teu ka Mekah bae. Hese. Ngan hayang, aya hayang. Ternyata horeganan ka Mekah mah bener-bener panggilan Allah. Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an, wa adzin fil nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq. Alaya. Di alam arwah Kangjeng Nabi Ibrahim dipanggil ku Gusti Allah, wahai Ibrahim. Di alam arwah. Jadi urang teh hirup kuari geus kadua alam. Pertama alam arwah. Memeh dijieun dunia Allah nyieun arwah heula. Di stok arwah teu kurang teu leuwih. Jadi lamun masih kene aya roh nu can kaluar moal kiamat. Lamun geus eueuh deui roh nu bakal dikaluarkeun, terjadilah kiamat. Nu mantak tanda moal waka kiamat mun aya kene nu reuneuh. Hendak mun aya nu reuneuh usapan ku urang. Nuhun jeung urang neng. Aya kene neng nu reuneuh. Emang kunaon? Moal waka kiamat nagara ieu. Sebab ieu roh can keluar. Tah, nomor kedua sanajan zina, tah sanajan zina, roh aya kan di dinya. Nomor kedua aya kene aki-aki. Moal waka kiamat isinin dunia ka aki-aki. Mantak kaji peni kula dibawa-bawa bae ge. Maksudnya nagara isinin gajana. Tapi modelna aki-aki ge barang daharna lobaan nyana jeung kula. Lain normal. Nah, di alam arwah dipanggil, "Hei Ibrahim, gerokeun manusia supaya nyaba ka Baitullah menghadap kaula. Niscaya engke bakal daratang di berbagai penjuru dunia." Kangjeng Nabi Ibrahim naik ke Jabal Abi Kubais di alam arwah. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim, ayuhan nas, ayuhan nas, ayuhan nas, innallaha farrada alaikumul hajja fahujjuhu. Sanyana Gusti Allah geus mardukeun ka aranjeun kabeh haji. Segera aranjeun daratang untuk menunaikan ibadah haji. Di alam arwah urang roh aya nu ngajawab aya nu henteu. Lamun ngajawab jawabanana labbaik Allahumma labbaik. Lamun ngajawab sakali ka Mekahna sakali bae sanajan sugih. Lamun dua kali ka Mekahna dua kali. Lamun tilu opat lima nyana bakal ngalaksanakeun sesuai jeung jawaban baheula di alam arwah. Mudah-mudahan urang kabehan baheula di alam arwah ngajawab kabeh. Mudah-mudahan ngajawabna ulah sakali. Sabaraha kali? 10. Baru 10 sakali encan. Ngan mudah-mudahan. Lamun nu teu ngajawab sanajan sugih teu ka Mekah. Lamun teu ngajawab baheula di alam arwah moal bisa. Nah, tanda bahwa Bapak Sanusi poe ieu walimatus safar geus aya tanda nyana meureun baheula ngajawab. Eta lah jawabanana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Eta bahasa eta babacaan nu biasa dibaca ketika urang melaksanakan ihram. Kuari mah ulah. Urang sanajan bagus eta babacaan eta tata subuh urang wiridan eta di masjid. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, isuk-isuk atawa di musala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik. Pasti urang di budak tewak. Tewak ya sana OTM ya kajeun. Maksudnya babacaan teh macem-macem. Aya eta berarti haji, lamun takbir berarti lebaran kan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Sangkilang bagus kuari lamun dibaca di musala, di masjid sing hade ente. Sing hade. Lantaran babacaan eta kan didengekeun ku ahli kubur. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ahli kubur hudang, woi lebaran. Nah, kuari lamun dibaca di demo sia. Ulah sembarangan. Eta babacaan. Lamun sok dibaca inni raaitu ahada asyara kaukaba. Berarti naon eta? Tuh sia nyaho. Berarti urang Bojong eta bae meureun nu diwirid. Aya babacaan-babacaan. Nah, lamun hayang dagang maju. Dagang maju ye. Dagang sendal beak. Sepatu beak. Sore diasupkeun ka toko isuk beak. Dipaling meureun tah mah. Eta babacaan tadi tah. Babacaan tadi wa azin fil nasi bil hajjatu kan rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'. Nah, geus datang ka amik bae geus cukup tah datang ka dinya. Kiai sabaraha macana ulah loba-loba dibaca saeuting 999. Bu ngajoak teh mah waduh. Seringan maca eta. Insyaallah eta babacaan eta hikmahna lamun dagang insyaallah, lamun urang jadi lurah moal kebel deui diangkat ku Allah. Paeh. Hidup diangkat ke mana tuh lurah? Jadi camat moalnya nama tuh. Lamun jadi camat onam bisa jadi bupati. Lurah ge bisa ku ari mah. Nya. Antar cek urang kula we urang Bojong sana ndek siap jadi jadi bupati ku kula didukung. Mun aya nu jadi bupati kula ngadukung. Asal bere Haji Pendi teh samiliar. Jangan harus amin bae. Ngadoan teu naon teu. Emang nu tolol mah kos kitu jelema. Nah, di alam arwah ketika Kangjeng Nabi Ibrahim menyeru maka ayat tersebut, maka arwah ngajawab dengan jawaban labbaik Allahumma labbaik. Maka ka anu endek ngalaksanakeun ibadah haji geus ulah babacaan naon eta bae apalkeun. Tikuari labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Eta bae geus tilu kali maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Beres ka itu Rabbana atina. Eta bae labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, babari wiridan ka Mekah. Eueuh babacaan cara salat nu fardu eueuh. Eta ge hidaek. Eta daek mah cicing we masalah. Cicing we teu kudu lebek-lebekan teu kudu. Geus masalah lah. Ya nyebut lebek-lebek moal eueuh masalah. Teu kudu teh mah ngan bagusna doang afdolna maca labbaik Allahumma labbaik. Berangkat sing hade di dieu berangkatna jam sabaraha. Lamun jamna jam lain jam makruh, makruh salat misalna lain ba'da subuh atau lain ba'da asar, eta salat sunah safar. Usolli sunnatas safari rakaataini lillahi ta'ala. Kayak kada lagi monyet segala gajah taman safari. Aduh. Nah eta tapi lamun diberangkatkeun ba'da asar pas Sanusi beserta ibu ulah sanajan aya nu tadi geus salat sunah safar ulah tengetkeun, atau ba'da subuh memeh jam 6.30 lah ulah salat sunah safar ulah bae geus langsung we make baju biasa berangkat teu kudu salat sunah safar. Jadi salat sunah safar ulah dilakukan di waktu makruh. Berangkat. Ti dia diberangkatkeun di azanan heula. Kos nu paeh? Paeh kan di azanan. Ieu di azanan. Mun euweuh nu azan, azan sorangan. Azan sorangan bae. Asa nu sih mun ngaberangkatkeun euweuh nu ngazanan, azan sorangan sakadaeknya nangis. Ngan ulah komat, ulah komat disunahkeun azan tapi ulah komat sebab lain dek salat. Okos kurang nguburkeun mayit, nguburkeun mayit cek Imam Syafi'i sunah di azanan, tapi berbeda jeung kakarak kaluar orok ka dunia. Lamun orok kaluar ka dunia ngalahir ibuna sunah ceuli katuhu di adanan, ceuli kenca di komata. Orok eta kakarak kaluar tirahim ibuna ka dunia. Kuari jelema endek asup ka kuburan, endek balik berarti dikubur, ditasbihkeun hukumna jelema nu maot ka jelema nu kakarak lahir ka dunia dina pada kudu diazanan. Ngan kudu aya perbedaan antara musyabah jeung musyabah beh. Lamun orok mah nya azan nya komat, tapi lamun deuk paeh mah deuk ka kuburan mah azan bae ulah komat. Tengetkeun da kos kitu ge tah. Jadi kula sering jasa ieu ngadenge nu komat. Mungkin nanya di jero di jero kuburan salat. Allah. Eueuh aing teh teu nanaon ngan teu bagus. Urang teh kudu sesuai jeung aturan. Sakali deui orok mah azanan ceuli katuhu, komatan ceuli kenca abeh. Manehanana nu pertama kadenge ku ceuli jana asma Allah. Jadi gede saeutik nyana geus ngadenge, oh baheula aing diazanan di komatan. Sakieu ge diazanan di komatan tilok salat sia. Umum. Nah, aing deuk ka kuburan mah azan bae ulah di komatan. Sarua jeung deuk berangkat ka tanah suci sunah azan tetapi ulah komat. Nah, lamun pohoan mah sabodo ieu keur carita ieu. Bahkan lamun urang ieu dagang geus dagang naon bae ge caritana ngajejes bae. Nyaho ngajejes teh. Ngajejes teh baju-baju. Nah, dijampean kutu kal hikmat geus. Wiridan wa azin finasi tadi geus. Menta doa anak kasasa geus tapi mah macet bae. Azan tengah peuting di tengah imah opat arah. Mimiti ka kulon, laju ka kaler, laju ka wetan, laju ka kidul. Azan, urang azan di tengah imah sorangan. Ka kulon, ka kaler, ka wetan, ka kidul. Tengetkeun ieu opat arah ieu abe maju ih. Abe maju ih. Lantaran lamun teu maju-maju kan saha nu bisa ngabangun masjid coba yeuh. Nah, nik saha anu ngaberangkatkeun indung bapak. Ai maju makan ngeunah urang bisa kawin deui. Ka kulon heula mimitina. Azan biasa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Lain komat azan. Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Saarah 1000. Siapa hidup di pere jajaten we. Kitu heran aing mah. Nu moal maju-maju datang ka irah ge. Ini bare 1000 boh. Berarti sarua jeung kajian aing mah susah ge. Siapa hayang hiji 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 aja sugi. Ah, teu beres urang bojong mah dasarna. Serius kula bae. Sebab nu mantak teu maju didoakeun ku ahli hikmat geus, ku kiai biasa geus, nyana ngawirid geus teu maju-maju. Di jerona berarti kan aya sesuatu nu teu kudu dicaritakeun. Mungkin aya gangguan ti luar, mungkin dirina kurang meneran, maka ku azan 1000 mun bisa saarah 1000, lamun teu bisa 1000 bagi opat jadi sabaraha? 250. Ku coba ku ente ti mulai jam 9. Jam 9 coba aing hayang nyaho ieu. Ieu mah hayang deuk sugih deuk teu aing mah hayang nyaho baheulanan. Azan 250 kali 250 searah sabaraha jam coba. Lamun sajam berarti 4 jam. Tinggal kumaha ente we kula ge can nyorang ieu. Atuh teu mantak can nyorang susah sih aing mah. Pajar sombong gua Haji Pendi mah tolol. Lain can nyorang susah, can nyorang dagang. Atuh ulah, ulah make speaker. Ulah. Penting-penting wiridan make speaker. Beres ya anak buah. Tah. Serius sih lain lalagan. Nu kula nu mantak ngomong kitu kunaon? Di dieu lebet teluh. Lain lalagan ieu karasa. Oh, berarti lain sabarangan ye. Eueuh dijampe berarti azan. Eueuh dijampe berarti azan. Kok ente ka mana? Neangan jampena hese ieu mah di bojong kuno lebet teluh kieu. Ieu karasa ieu, karasa lain lalagaan. Teluh berat ieu. Teluh malulu ieu. Wah, cenah kiai sok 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 nyaho. Ih, lain dicekel hiji bisa ye. Tah eta wiridan. Hiji tadi wa'azin, nomor kedua jang penangkal-penangkal ilmu-ilmu anu ku urang teu dipeke kahayang azan tengah peuting opat arah, lamun bisa 1000 searah, mun teu bisa 250 ngan kurangan hiji jadi 1000 kurang hiji. Tengetkeun tah sing ade. Teu kudu bebeja deui ka kula hadiahan para kiai seperti eta. Lamun urang boga gangguan-gangguan dina usaha, terutama dina usaha. Mun aya gangguan ge tadina maju jadi henteu, Tadi nama hebat jadi kurang. Ah, iya berarti aya gangguan ieu. Adzan 1000 kurang hiji. Berarti 990 wae. Pengen susah bae bisa ngitung-ngitung aja. 1000 kurang hiji sih 1090. Tuh beres. Nah, itulah. Nah, ye, mulai berangkat. Ulah salat sunah safar lamun di waktu karohah, kecuali lain waktu karohah salat sunah safar carana besi poho ieu mah kula mah ngabejaan. Khususna kan undek berangkat haji umumna ka urang. Salat sunah safar lain deuk ka Mekah bae. Endek ka Tangerang salat sunah safar sunah. Urang di dieu ka Tangerang atuh salat sunah safar lah, usolli sunah safar rakaatin. Allahu akbar. Deuk ka Tangerang. Tangerang mah jauh teuing lah. Dia Bojong berarti endek ka Cikupa. Deket kan? Salat sunah safar. Di mah aya salat sunah safar ka Mekah. Ai kitu mah ka Tangerang, ka Tanah Abang tilok salah. Sok salat sunah safar. Allahu akbar. Babacaanana rakaat awal Yasin. Rakaat kula ge dina hate pasti ngajoak ye. Oh bener bae. Jatilok burung. Geus salat rakaat awal kuliah, rakaat kedua kulhu, eta mah biasa. Geus. Kana hatena ge tiis biasa, kiai teh mah geus tenang. Boro-boro eta taraweh ge eta wae kula mah ceuk. Geus. Carana sih ada besi salah ye. Orang urang ngalaksanakeun salat sunah safar make pakaian nu endek dipake berangkat. Ulah urang salat sunah safar haju ganti salah. Ieu kula sering jasa nempo nu endek ka Mekah nyana wudu tas wudu ka kamar salat sunah safar beres aju ganti deui salah. Lain make baju nu endek dipake berangkat. Lamun make batik batik, mun make jas jas, mana nu endek dipake berangkat eta lah nu dipake salat sunah safar. Berangkat di dia mungkin ka Masjid Al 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 Amjad. Dirinya langsung berangkat ke Pondok Gede. Pondok Gede langsung ka mun gelombang awal berarti Mekah. Mun gelombang gelombang awal Madinah, gelombang kedua berarti Mekah. Sabodo tah mah terserah. Nu jelas urang gelombang awal berarti di Bir Ali make ihram. Gelombang kedua berarti di Jidah make baju ihram. Ieu mah ngan sakadar ngabejaan. Besi di kapal loba nu make baju ihram teu kudu urang mah di Jidah bae. Besi dipaksa ku pimpinanana terserah, ngan carita di Jidah ge insyaallah cukup sakitu ge keteranganna jelas. Mandi heula, wudu, beres wudu urang salat sunah ihram. Tah salat sunah ihram ge kudu ulah di waktu karoha. Besi urang ihram ba'da asar ulah salat sunah ihram. Ihram ba'da subuh ulah salat sunah ihram. Di waktu karoha ulah salat sunah ihram. Beres, Allahu Akbar. Selesai niat ihram. Bayangkan ku urang ketika urang ihram make dua helai kain, hiji jang nutupan aurat tanpa make nanaon deui, teu meunang make calana, sempak, kaos teu meunang, hanya dua helai anu teu meunang dikaput disambung, hiji jang nutupan aurat ka handap, dua jang ittiba luhur ka dieu. Eta teh lambang lain sakadar sakitu. Ternyata urang dek menghadap Baitullah. Baitullah nu aya di Mekah adalah Baitullah anu zahir. Intina dek menghadap ka Gusti Allah. Horenganan teu meunang mawana naon ka Gusti Allah mah. Teu meunang make lepis, teu meunang make samarenda, tamer, teu meunang make batik, teu meunang make jas, teu meunang make baju-baju nu dikapot. Hanya dua helai. Teu meunang mawa dunia orang ka Gusti Allah. Lepaskeun dunia. Sebenarna, sebenarna horenganan lamun di Mekah teh aya Baitullah Zohir, di diri urang aya Baitullah Ruhani. Lamun dek berangkat ke Mekah dek menghadap Allah, menghadap Baitullah Zohir, urang nu di imah bae leuwih mantep tibatan jelema nu ka Mekah sebenarnya mah menghadap ka Baitullah Ruhani. Di jero awak urang aya Baitullah, di jero awak urang aya Baitullah. Awak urang teh masjid, Masjidil Haram. Di jero Masjid Haram aya Baitullah, aya kolbu. Urang tawaf gara-gara di kolbu urang bakal leuwih hebat tibatan nu ka Mekah. Ruhani urang tawafkeun di dieu. Ya Allah ya Rabb. Nah, iyalah. Jadi aya dua, nomor kahiji nu endek berangkat ka tanah suci menghadap Allah. Ihram heula ulah make nanaon. Berarti eta adalah merupakan suatu lambang dek ka Allah ulah mawa dunia. Bakal hebat geura munggah hajina. Urang menghadap Baitullah Ruhani nu aya di awak urang, tinggalkeun geura ge dunia ulah aya nanaonan. Wa tahhir baitiya lit taifina wal qaimina wal akifina war ruk'i sujud. Bersihan geura teh Baitullah. Baitullah di ditu sok dibersihan ku askar. Baitullah urang di dieu bersihan. Mantap bakal mantep. Geura doana ge kurang kumaha Kangjeng Nabi mapatahan, Masya Allah. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa tiba'an li sunnati nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, he Allah, imanan bika, ku iman ka Gusti abdi teh Gusti. Abdi teh ieu teh berangkat ka tanah suci teh imanan bika, iman ka Gusti. Ku sinar iman ka Gusti ku abdi ditinggalkeun negara Indonesia. Lamun lain iman ka Gusti teu sanggup abdi ninggalkeun Bojong. Imanan bika. Allahumma imanan bika Gusti, ku iman ka Gusti abdi ge boga imah Gusti dicet hejo malah imahna ge. Ku iman ka Gusti geus teu kadeuleu iman teh, teu kadeuleu imah teh, hanya Gusti nu kadeuleu. Imanan bika, ku iman ka Gusti berani abdi ninggalkeun imah. Allahumma imanan bika, ku iman ka Gusti abdi boga anak, ku abdi ditinggalkeun anak abdi. Allahumma imanan bika, ku iman ka Gusti perusahaan abdi ditinggalkeun ku Gusti ku abdi. Allahumma imanan bika, ku iman ka Gusti tatangga-tatangga abdi ditinggalkeun. Padahal batur abdi ka pasar, padahal batur abdi ka musola, padahal batur abdi ngariung, padahal batur dalam segala-galana. Ku ayana iman ka Gusti, imanan bika ditinggalkeun ku abdi demi keutuhan Gusti. Masya Allah karim. Eta lamun dijabarkeun doa ti Kangjeng Nabi, Masya Allah, eueuh papadana. Allahumma imanan bika. Ku iman ka Gusti abdi teh ieu teh rek berangkat, seakan-akan Bojong eueuh nanaonan di hati abdi, seakan-akan imah eueuh nanaonan di hati abdi, seakan-akan keluarga eueuh nanaonan di hati abdi, seakan-akan perusahaan eueuh nanaonan di hati abdi. Dengan sinar iman ka Gusti ninggalkeun segala rupa, siap paeh sekalipun, hanya Allah nu aya di hati abdi. Eta doa ti Kangjeng Nabi mun dijabarkeun eueuh papadan. Allahumma imanan bika wattiba'an li sunnatika wattiba'an li sunnati nabika imanan bika. Wah, lamun dijabarkeun kabeh moal geus datang ka subuh. Eta sakitu beta. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika, jeung ku gara-gara abdi ngabenerkeun ka kitab Gusti. Lain sakadar dibaca ieu Quran teh, tapi ku abdi teh dibenerkeun, tanda ngabenerkeun ka kitab Gusti. Saat ieu eueuh nu aya di hati abdi iwati Gusti ditinggalkeun kabeh. Pohara. Nah, urang teh kudu ka Mekah kitu bae geura di imah. Urang deuk salat ka Gusti, ulah aya di hate, ulah aya sapatu, Ieu mah salat sapatu ngajejer di dieu. Sendal ngajejer, sendal. Sendal bojong. Allahumma imanan bika Gusti ku iman ka Gusti. Abdi teh ieu teh di jero masjid. Zohir abdi, batin abdi ninggalkeun sagala rupa ulah aya nanaonan geura mantap geura. Nah, ieu Kangjeng Nabi mere doa kulantaran teu dijabarkeun teu kaharti ku urang. Jabarkeun geura ge. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kan bagian ruhani ieu geura bagian jasad. Eueuh nu kadeuleu ku ari ku Mang Sanusi jeung pamajikanana. Komo geus berangkat terus naik pesawat. Apakah aya kagambar imah moal aya? Apakah aya kagambar babaturan moal aya? Tanyakeun ka nu geus berangkat munggah haji. Apakah aya kagambar-kagambar segala rupa nu aya di lingkungan moal aya? Hiji bae nu kagambar teh keagungan Allah anu dilambangkeun ku Baitullah di Mekah. Rindu urang ka Baitullah. Masya Allah, terus berangkat hayang geura, hayang geura, hayang geura, hayang geura. Inget-inget deui, engke inget-inget deui ka lembur. Geus beres haji, karak. Balanja urang di dinya. Aya anu mesen tadina tetangga. Sanusi ulah nanaonna kula mah cenah eta bae tiung hideung. Aya nu minta tiung hideung. Aya nu minta teko koneng. Teko koneng we cenah Mang Sanusi. Nah, siap pun tak penta ngabiayaan henteu ka aing. Ulah kitu. Aya nu minta sajadah, aya nu minta susur, aya nu minta araringet kabeh. Bahkan aya nu minta pangnyebutkeun di ditu. Sanusi kula mah sebutkeun bae cenah kula bisa ka Mekah. Ha insyaallah guys. Jol deui tetanggana pangnyebutkeun kula bae bisa ka Mekah. Ha ya guys, kulantaran loba ditulis. Tulis gunyana tetangga Mang Arif minta pangnyebutkeun. Tetangga Mang Juned minta pangnyebutkeun, tetangga Mang Udin pangnyebutkeun, tetangga deui Nyi Ipah pangnyebutkeun, tetangga deui Nyi Nyi Sarwiti. Aya teh datang ke Mekah, datang ke Mekah, kula mantan loba disebutan hiji-hiji. Disebutan di hareupeun Baitullah. Ya Allah ya Rabbi, Mang Udin pangnyebutkeun cenah supaya ka dieu Udin ka dieu. Askar kieu bae isi budak keur ngadoa naon. Ieu kabeh disebutan Mang Anu, Mang Anu, Mang Anu pas can beres katabrak. Katabrak ku jelema anu toaf plek ragagan surat kadinya. Ya Allah ya Rabbi, seluruh yang ada di situ saya serahkan kepadamu ya Allah, dan saya tunggu jawabanmu nanti di Indonesia. Tolol tuh. Teu kudu. Eta mah zaman baheula. Zaman baheula emang kos kitu. Main sebut-sebutan teu kudu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah ieu munggah haji intina intina dek neangan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala melalui ibadah haji. Didinya aya ridho Allah. Jelema nu bisa ngalaksanakeun ibadah haji sesuai jeung syarat rukunna dijelaskeun dina Al-Qur'an, wa man dakhalahu kana amina. Jelema nu asup ka Baitullah yakni ngalaksanakeun ibadah haji secara utuh syarat jeung rukunna, aminan, pasti aman tina siksa dunia jeung tina siksa akhirat. Nu mantak meujeuhna cek Kangjeng Nabi, al hajju asyhuru ma'lumat faman farada, dan kadituna cek Kangjeng Nabi, al hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Haji mabrur eueuh deui baparsna kecuali surga. Mantak jelema tas munggah haji geus eueuh dosaan. Eueuh dosaan. Urang papag ke kaditu asal tarurun gegeraan peluk, sebab urang sarua jeung meluk ahli sorga. Geus urang bojong ke lamun Sanusi balik ti ditu cepet. Bahkan lainnya na bae bisa erang darang cepet set. Haji Pendi tah mah kos kitu mah. Belu jasa salah cenah aing. Lain salah sih mah ngahaja. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. geus jelas Haji Sanusi mah bakal berangkat menunaikan ibadah haji, urang nu ditinggalkeun supaya akur ganjaranana sakumaha nu sok dijelaskeun ku para kiai, para mubalig, para ulama di zaman Kangjeng. Nu boga duit mah jelas marunga haji, nu susah bebeja ka Kangjeng be nu sarugih mah bisa melaksanakan ibadah haji. Ai kitu cek Kangjeng, kami mah nu susah. Ah, cek Kangjeng Nabi, hayang akur nu susah jeung nu munggah haji gampang. Kumaha? Salat Jumat berjamaah, al jum'atu hijul fuqara. Salat Jumat adalah munggah hajina jelema nu susah. Nah, ieu urang susah ye teu bisa munggah haji. Baik susah teu boga duit maupun susah cara. Nah kan kuari mah lamun daftar 17 tahun. Jadi kuari lamun daftar munggah haji kaberangkatnya 17 tahun. Geus lamun kuari daftar umur 60 tambah 17 sabaraha? Sabaraha? Lain 77 paeh. Wah kaburu berangkat. Lah gitulah. Iyalah urang mah nu ditinggalkeun geus paheula-heula bae ngalaksanakeun salat Jumatna pabisa-bisa lamun tadi ibadah haji lambang ninggalkeun dunia teu meunang makena naon, usahakeun geura-geur ku urang kuari di dieu mulayan renung-renung ku urang, orang dunia teh ngahalangan urang ka Allah, dunia ngahalangan urang ka Allah. Bisa-bisa keur salat urang poho kana dunia, kadanan di jero salat jeung di luar salat. Ieu mah di jero salat bae urang di jero salat geus poho kana dunia, geus mantep jasa. Mantak usahakeun lamun batur tawaf di Baitullah Mekah, urang tawafkeun di Baitullah qalbu urang. Carana ngan aya, insyaallah urang aya hiji cara ibadah haji ruhani. Awak urangna cicing bae tetapi urang okos du munggah haji, sehingga urang aya dina katentreman jeung ketenangan sarua ibadahna jeung ibadah haji. Ialah dengan cara menghilangkan segala rupa kokotor-kokotor nu aya dina kolbu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urusan seterusnya tentang manasik haji kula geus husnuzon pasti geus diaji. Ieu majang urang bahwa urang ge bisa boga ganjaran sakumaha munggah haji, yakni salat Jumat. Tinggal urang doakeun mudah-mudahan Pak Sanusi jeung istrina dibere sehat ku Gusti Allah, dibere jagjag ku Gusti Allah, dibere daekan di dituna, dibere daek. Kan ieu caritana di Mekahna kuari jauh, Indonesia mah jauh di Mekahna. Jadi kajauhanana teh insyaallah meureunnanan ari 15 kilo mah leuwih. Leuwih. Ieu mah asal loba nu di hotel bae. Jauh, bolak-balik mobil, bolak-balik mobil. Mantak kula pernah mere cara ka jelema anu jauh di dituna. Geus bae ti zohor ti zohor, zohor, asar, maghrib, isya karek balik. Karek balik kan itu ke hotel. Ke subuh di hotel, ke subuh. Hotel isuk-isuk dahar-dahar berangkat jam 10, berangkat jam 10 zohor, asar, maghrib, isya di masjid. Balik-balik ke atas isya. Lamun henteu kitu asar moal bisa ke masjid. Sangheuk biasa. Deket ge deket hari teh haji di carang. Carangnya deket ge. Asal diajak bae, yuk ngaji. Duluan dah. Asal diajak we ku kula. Yuk, ngaji Pendi urang ke masjid. Ti heula bae lah heula dan. Mulai rada ieu nyeri cenah kayak nyusul. Nyusul eueuh. La ilah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sakali deui urang doakeun mudah-mudahan Sanusi beserta istri dibere sehat ku Gusti Allah, dibere jagjag ku Gusti Allah sehingga bisa ngalaksanakeun ibadah hajina kalayan sampurna. Urang anu ditinggalkeun, keluarga anu ditinggalkeun dibere sararehat, bisa balik deui ka dia kalawan nyandang haji anu mabrur, haji anu makbul, anu ditarima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang kabehan nu munggah haji jeung nu encan munggah haji. lamun maot mudah-mudahan husnul khotimah. Sakitu bae urang ngadoa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ij'alhu hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura tijaratan lan tabura ya alima ma fi sudur. Akhrijna ya Allah minaz zulumati ilan nur. Akhrijna ya Allah minaz zulumati ilan nur. Akhrijna ya Allah minaz zulumati ilan nur. Allahumma habib ilainal iman wa zayyina fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuq wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.